Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Sallallahu wa sallamuhu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Summa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Sadaqallahul azim wa sadaqallahun nabiyyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji beserta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Alhamdulillah pada kesempatan malam ini kita sekalian bisa langsung bermuwajahah, bertatap muka, sekaligus bersilaturahmi. Wasilahnya panitia menyelenggarakan kegiatan peringatan Hari Besar Islam, terutama dalam memperingati telah dilahirkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh sangat bahagia ketika pada malam hari ini secara pribadi bisa bertemu langsung, terutama yang sungguh sangat berbahagia posisi saya pribadi selaku salah satu unsur lembaga desa, tepatnya adalah Majelis Ulama Desa. Dimungkinkan panitia mengundang kami atau saya tidak jauh dari dugaan pribadi saya. Sedikit ada tuntutan untuk hadir dalam menyaksikan kegiatan ini. Yang kedua, yang menjadi
kepuasan secara pribadi pada malam ini Pak Kuhu hadir, alhamdulillah. Para kiai, para ustadz juga hadir, alhamdulillah. Padahal melihat terhadap status prokes tatap muka masih teratur dengan indikasi 50%. Ketika tanggal 31 Muslimat Kecamatan Pamarican akan mengadakan kegiatan pengajian sekaligus peringatan Maulid Nabi, Pak Sekmat selaku salah satu petugas gugus tugas prokes kesehatan Pamarican, beliau memberikan statement kepada ketua Muslimat, bahasanya sangat sederhana. Bu Haji, istrinya Pak Haji Amir, jangan lupa kehadiran itu tidak melebihi 50%. Kalau melihat kepada sudut pandang agama, sepertinya pengajian dibatasi, sepertinya kegiatan Islam dibatasi. Tetapi Bupati telah mengeluarkan edaran yang resmi dan sudah disepakati oleh seluruh unsur SKPD bahwa bukan hanya kehadiran pengajian, kurikulum di pendidikan baik itu di tingkat di bawah naungan Menteri Pendidikan Kebudayaan ataupun di bawah naungan Kementerian Agama, kurikulum yang diterapkan itu adalah kurikulum pandemi. Yang dimaksud dengan kurikulum pandemi itu kurikulum yang disisir, yang dikawal dengan struktur prokes kesehatan. Salah satu indikasinya adalah seluruh guru dan siswa wajib memakai sorban, wajib memakai masker. Sebelum masuk ke arena lembaga pendidikan, wajib cuci tangan. Ketika masuk ruangan rombongan belajar, jarak tempat duduk itu minimal 1 meter. Seluruh siswa dibatasi dengan jumlah persentase 50%. Kalau siswa itu di kelasnya berjumlah 30, maka tidak boleh melebihi dari 15 siswa. Itu aturan prokes. Bagaimana dengan pengajian ini? Mudah-mudahan yang jarak duduknya itu 50 cm atau 30 cm, Allah memberikan jaminan dengan bahasa wallahu wa min warahim muhib bal huwa Qur'anun majidun tilawin mahfud. Allah memberikan kesehatan bukan hanya malam ini, termasuk mubaliknya, semuanya sehat walafiat, amin. Ini bahasa Indonesia sarada gaya apa asal ngaji di forum ilmiah nih Pak Holis. Bahasa Sunda asa bisi teu harti aku mabi we. Yang kedua perlu disampaikan apa yang telah disinggung Pak Kepala Desa selaku penanggung jawab UPZ, bahwa sejak mulai bulan Oktober 2021 UPZ Desa Pamarican yang dipertanggungjawaban Pak Kepala Desa, yang dikoordinir dengan saya pribadi, yang dikelola keuangannya dengan Haji Owan selaku bendahara, yang direkap oleh Ibu Adi selaku sekretaris. Pamarican punya program gerakan impak Desa Pamarican. Sasaran yang dilaksanakan dari gerakan itu adalah untuk mengundang dan menyimpan invest terhadap fakir dan miskin. Kamari parantos saya nalika RT 8 Damang Wales ketika sakit keras, haknya untuk beliau, haknya untuk dia, memohon kepada kami untuk dibantu dalam perawatan kesehatan di puskesmas.
lumayan 1 juta pamunajat kenging. Tos kenging 1 juta duka sabaraha dinten pupus ngantunkeun innalillahi. Bisi urang karencenge hayang dibantu 1 juta saminggu tuluy maot daftar ayeuna ka Pakuwu. Daftar ayeuna Pakuwu. Program itu disisir oleh UPJ Kabupaten. Kalau melihat standarisasi kepada Inpes, belum pernah setor kita ke Kabupaten Ciamis. Tetapi kita minta sudah dikasih 1 juta. Bukan judi akadnya pamunajat lebih pak. Subsidi silang. Dari 41 RT nanti ketua RT akan diberi kotak. Celengan apa ceng-celengan? Pokoknya kotak penyimpan uang. Tiap bulan ditarik, disimpan di kami, berapapun tidak ada paksaan. Mau 1.000, mau 2.000, mau 500, mau berapa. Yang penting ikhlas. Nanti akan kami lombakan untuk motivasi gerakan infak tersebut. Karena Pamarican yang penduduknya 6.000 lebih kalau tidak salah Pak Guru, hampir itu 72%. Kapasitasnya itu di bawah garis kemiskinan. Astagfirullah. Mali nalika BLT mah langkung tidak 80%. Nuntut Pak Ujung PNS Paulis. Rame-rame ngadama surat keterangan tidak mampu. Saya tidak iri dan tidak sirik, silahkan saja haknya. Ketika dikasih oleh pemerintah data yang diberikan itu data yang otentik, empirismenya data yang benar. Ketika menerima yang tidak hak menerima, jangan salahkan RT, pusat BPS yang memberikan kewenangannya itu. Hingga rame-rame, mungkin di sini juga nampak. Itu bukan kesalahan RT, miliknya itu memberi. Maka kita pernah sentimen. Jangan hanya surat keterangan tidak mampu, kalau ada surat keterangan gelo. Dalusan manu gelo di beda ke presiden teh. Rame-rame orang Pamarican nyian keterangan gelo. Kira-kira ajengan MUI nyian keterangan gelo meureun. Naudzubillahimin. Itu program infak. Mohon Pak RT dikawal dengan Pak RW dan Pak Kadus. Ibu-ibu upami ngawas engke teh kotak teh aya kotak infak masjid, aya kotak DKM, upami arisan aya kotak infak. Sugan we aya 10 kotak atuh. Dina 10 kotak teh 2.000-an 20.000. Dan itu kembali kepada kita, distorkan kedenya melalui transfer rekening. Ketika kita minta bantuan, insya Allah mereka memperhitungkan. Tetapi sejumlah invest yang diterima oleh Basnas Kabupaten, ketika RT tidak memberikan invest kepada Basnas Kabupaten, maka jangan coba mengharapkan bantuan dari kabupaten. Itu konsekuensinya. Kada biaya pemahaman paksaan ieu mah di Pakuwu sanes, ieu mah program. Namanya program terwujud tidak terwujud mungkin ada evaluasi. Malih abdi mah pangaosan di Nusanes Pahulis. Salah satu sasaran dan input dana input data itu dari kotak amal, Pak. Jangan kalah dengan umat-umat Kristiani. Umat Kristiani ketika membangun sangat tidak susah dan sangat mudah. Kenapa? Kesadarannya. Oleh siapa lagi dipelihara ini kekayaan kejar oleh kita sekalian. Kinten-kinten eta Pakuwu kadugigan. Panjang teuing sim kuring muludana bisi saeutik. Margi jam 11 kedah tos selesai. Kurang saparapat jam margi mubaligna can dahar. Dahar teh saparapat jam can udun can nginum. Sampai jam 10 we ngajina. Alhamdulillah hatur nuhun Pak Kiai Sumbing, mudah-mudahan barokah sadayana kasumpingan amin. Hadirin rahimakumullah. Ada 3 indikasi kegiatan Maulid Nabi. Kegiatan peringatan Maulid Nabi itu punya nilai 3, itulah kira-kira. Dan ngacaprak ke Pak Kiainya. Kan insya Allah mahasiswa pamunajat dan ngacaprak nabu barigma boga referensi. Referensinya Pak Kiai jenengan wis paham lah pamunajat kantenan. Ari ngaji di Karangcengkek kesok bingung Pak, sok make dalih da Kiai unggul aing mah.
make dongeng teu wajib ajengan ngebohong. Pertama, indikasi kegiatan itu yang faktual adalah silaturahim. Haruskan ka Mahmud kitabna lah. Ngan bisi poho meureun abdi menang pajat menang dina Sarah Fathul Muin. Ayat 7 kitabna I'anatul Talibin halaman 363. Panna muludan urang karanceng teh boga manfaat. Nu kahiji silaturahmi kita tepang sadaya. Pak RT maksa hayang 12 mulut. Tepep di Jawa mah konsekuensina karena malam hari H. Padahal lahirna Kangjeng Nabi lain 12 ayeuna tapi baheula. Ngan tapaulan waktu kemudian dicokot, mudah-mudahan ayeuna cara baheula, amin. Itulah dari DKI makan kelin waras malam Kamis. Hiji meureun duitna can kumpul, meureun dua mubalikna teu sase. Ngan abdi moal sumbing beku da pakungas. Pilih teu hadir pahuda tong direken MUI na joledah ulah. Tapi abdi kudu ngaos. Silaturahim itu diperintahkan ku Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Jangan dalil nikah kan eta teh. Jadi nikah teh silaturahim teh. Bisa nembungkeun kanyaah, bisa nembungkeun beuteung. Lamun Allah teu ngawajibkeun silaturahmi moal bisa kawin tah. Lamun di Indonesia lain di Karangcengek. Andaikan di Indonesia di Jawa Barat, di Ciamis, di Kecamatan Pamarican, menyebut Karangcengek lah. Kan Karangcengek kecamatan naon ieu teh? Nges gugur silaturahmina, nges kendor silaturahmina, nges putus silaturahmina, tunggu tanggal kehancuran. Ngaiku Allah ngelantungan sabda Rasulullah, Rasul dipasihan wahyu. Qala ngadawu Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Saur Kangjeng Nabi, barang siapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan meyakini akan hadirnya hari akhirat, falyasil rahimah, sok ragepkeun, wujudkeun, buktikeun silaturahmi. Sakabeh umat Islam nu geus dikeker ku syahadat, sadaya umat Islam nu geus dipintuan diikat ku kalimat syahadat, Allah bakal dikumpulkeun di akhirat. Jadi balad urang di akhirat teh umat Islam hade. Ulah pandang bulu Islamna naon, nu penting Islamna syahadat teh sarua. Al-yauma nad'u kullu unasin bi imamihim. Al-yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kabeh digero jalma teh. Boro-boro ayeuna kumpul di masariah rata kumpul kabeh. Mumain Allah diancam nalika dibarjah ditanya ku malaikat, "Wa man ikhwanuka sahadulur anjeun?" Ditanya ku malaikat munkar, dulur urang teh alami sebuatan Pak Ahmad, Pak Alimin, Pak Abdur, Kang Maman, Bi Iroh, Bi Edoh, Bi Cici, lain nasab eta nasab nu dikumpulkan mah al muslimuna wal muslimat ikhwani, itu dulurna. Tah hade pegat ulah eleh ku sireum ceuk abdi ge. Abdi sering ngespesikeun kana sireum. Nalika sireum patepung tingali Pak sok analisis sireum ahli. Jeung hese ada sireum korek. Takeun geura. Ari judulna kitab Syu'bul Iman ieu masih teh. Oh, na kitab Syu'bul Iman aya dina kitab Budiat. Bab tentang etika dan estetika tatamu natamu nyuguhan tamu aya. Paholis itu panitia na paholis. Jenengan Syu'bul Iman pamudah aja dina Budiat aya. Tah hade boga guru menyuguhan air entong di hese di udar. Jadi tong diinum teh. Punten pamaksud punten. Abi mah ngabejaan dabongan kitabna ieu dina Syu'bul Iman aya. Mujuguhan tong saeutik teuing cai teh sakieu ulah. Atau leber teuing montong. Lamun urang disuguhan cai di dieu makruh diinum kabeh lakik beak jeung gelasna dorak ka eta.
estetika Islam dipikati kan contoh di Nabi kemuludan kan Nabi gitu lah Nabi disuguhan pada di laut kabeh bukan ngelut ngelok Allah atau nyuguhan secetik ya desa perdalapan disuguhan itu dibuka kan hese diambur apa hulis pahuan bukan bisa gue lalur ya Allah bukti disegel anyar kene lain second punten bae jatuh keur balik menjadi omongan wae atuh pecah tak kesenjangan muncul selinga disirum nalika semut bertemu dengan satu lawan jenis dan bukan lawan jenis mereka pasti seperti saling mencium Pak tanpa ada pertanyaan what is your name saha ngaran nih what are you doing? Oh, pertanyaan Pak Holis. Dari mana maneh datang rekaman jeung sakomo partai jeung oras mah. Tara-tatanya si eta mah. Sepanjang dia bertemu bukan arti lawan jenis kudu mencium awas. Tapi analisnya siram tanpa pilih dulu bertanya. Ketika ada beban gula atau sisa-sisa makanan, mereka bawa bersatu mereka gusur. Di tempat mana dia yang nyaman dimakan bersama. Analisis kenapa? Noiku ahli mufasir mah pun terjemah mah dijieun contoh dina Quran teh aya satu nu jadi contoh. Lain nyiruan wungkul, lain gajah wungkul, lain kuda wungkul, lain manuk wungkul, tapi semutkeun jadi sampel. Mataku Nabi diharamkeun kita kancing dalam lubang semut teu meunang eta. Geut yang sireum tuluy dikihan bijil kampuria sirumna dorakan eta gede leung lamun cikihna kawas seprit ciki tas kadar jenggo ada sireum ngeuweureuh atuh kade tersebut mataku Nabi Sulaiman mah dipuji dina kitab Ibanatul Ahkam yang tingali ya dina bab istisqa Ibanatul Ahkam teh syarat kita bulughul maram teh disarahna tilu hiji ku ibanah dua pathul alam tilu 10 salam nganu sok deange di urang mah ngange ibadatul ahkam tok nalika Nabi Sulaiman halodo sekian tahun tidak air hujan tidak turun mereka bawa seluruh hewan seluruh manusia bawa ke satu lapang kita minta ke Allah untuk hujan turun Nabi belum itu ketika berangkat ke suatu lapang sudah nyampe di pinggir lapang para namlatan bahasa kan gitu Sulaiman melihat seekor semut betina. Sireumna keur nangkarak. Si orang cokor jeung kokodna teh keur ngadua. Pernahkah Sulaiman salat? Bejaan abdi lamun Sulaiman pernah salat. Sireum ngaduana hujan pasah kuyup. Sulaiman kembali ke rumahnya masing-masing dengan umatnya. Jasa sireum teh eta Paku Herman. Ku Nabi dihargaan. Ditulis dalam Al-Quran ada surat An-Naml, surat yang mengandung urgensi semut. Silaturahmi. Yang kedua indikasi nilai kegiatan Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi yang statusnya tidak pernah Nabi memberikan kehormatan dengan kewajiban. Qissatul akhbaril waridah. Di jerona tolabul ilmu ngaji. Tak lamun muludan ceramahna teu nerangkeun ngaji eta lain muludan. Tapi babul baceo atau begitu. Ngaji Pak ieu teh. Lamun ngaji status hukumna wajib. Lain keur aki-aki ku budak kabeh umat Islam wajib cek pamudajat. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tekena ke usia ngaji mah. Mata hukum di masyarakat berlaku aya hukum ngaji mingonan aya bulanan aya tahunan kieu aya insiden ngaji dina syukuran aya ngaji dina hajatan malah di Jawa Cigintung punten aya kliwonan sidaharja aya uwagean beretan aya pahingan aya naon deui legian eta mah waktu diatur kurang berdasarkan kerilekan waktu jeung kaayaan sejangan waktu Pak haram insyaallah henteu malah ku Nabi diwajibkeun ngaji dina hadis anu rada sentimen utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi
Geresok dilenyepan Pak Kiai abdi mah rada bingung dah. Cek Nabi teangan ilmu ti mimiti digenong. Aya urang karencengnya keur diayun ngaje. Di pamarecan di abdi paku di Golembang boro-boro keur digenong geus kumisan cara uing ge kana ngaji mah hese disuratan oge. Penduduk desa Pamarecan 6.000 leuwih disuratan kabeh diumumkeun di masjid memeh salat Jumat nu hadir mah tara leuwih ti 300. Walaupun itu alasanna syar'iyah. Mulai pare bisi kahujanan, melak lauk bisi banyu kabanjiran, syar'iyah lah meunang eta mah. Nu gering bisi paeh. Nganter ka puskesmas bisi labuh. Syar'i eta mah Pak. Eta palebahna Allah alasan bari geus sepakat kana wajiban hek teu hadir teu tanggung jawab euy medorakanan eta kitu. Mata ku Allah diberi jaminan. Ya rafa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Aya keneh Pak munajat sorana ieu. Beuteung geus gede ge lumayan. Bieu panggih jeung tangsaan putra Pak ieu Nurudin. Nu sarjana hukum nemut tadi. Tangsaan oh tadi pangkar Kang jadi badag sarua jeung ente teu gede. Bara sasih cenah Kang ajengan 7 gitu. Mudah-mudahan sehat sadayana amin. Rawas Kang di gede beuteung teh. Loba nu merek. Gede beuteung. Loba nu merek. Ku Allah kan disalireun teu. Boro-boro di dunia ge jalma boga ilmu mah pe. Mata ku Allah diwajibkeun ngalengguah dari surah-surah wajib ngaji. Wajib Pak. Mata kapi gaduh putra ngaheja di pasantrenkeun di sakolakeun teh hayang sugan Pak. Perang inget pangten Pak munajat tapi kudu mertua ada urang dieu. Punten warga urang dieu abdi. Mata mitoha mah agulun boga minantu kieu nya mubalik nya santri nya sarjana beak dengkak agulna teh. Kata tangga bebeja kebenaran cenah. Mungkin boga minantu nya ganteng nya kiai nya mubalik cenah. Cek mitoha aja mah kan. Punten pokok untang wakaseuri. Terpercaya juga tanya ke geus maut diminta anu ge. Geger atuh. Heuh bujangan kiai sarjana mubalik kumaha? Ari putra second nya da guru kumaha tuh? Meureun ieu mah. Da kiai mah tara poho ti doa. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yakin Nabi usru dan beureung ngaduan alus. Ngaduan alus cing teu meunang urang Tasik. Waduh luar biasa. Bayangkeun lamun ibu papa gaduh putra seperti pamunajat 5 sarjana kabeh. Alhamdulillah. Teu susah nyarekan Pak, soalnya boga budak boga ilmu teu susah. Tinggal malikeun. Abi boga budak tua nu hiji ayeuna teu 2 incuna teh rek 3 incuna teh. Da salakina di sarung wae. Gawe teu boga tuh. Walis budak habis susah kan 2 budak teh. Encan ge 2 tahun da geus aya andeuna teh indungna teh. Teh pun bojot aduh cenah kahayang teh eureun heula atuh. Kewe ulah geus 7 tahun cenah. Cek pun bojo naon sababna? Di paraban kunaon cenah. Cek pun bojo. Mang Haji Masud ditanyakeun aya di imah. Eta teh pamajikan ajengan teh teh. Jika nu teu sadar sepikir mah lain teu sadar hartina minantu kudu mikir tong nyeunana budak da budak teh kudu diparaban. Cek uing dedobarankeun wae mah lah. Pepeudeuheun mamah geus moal boga nitah nyanung hanteu. Takaran pas sadar Pak. Kita nyandung hanteu mah maksud ulah. Pokona mun bapa nyandung diteluh cenah. Abi mah teu keheul Pak digitukeun teh. Analogi pemikiran siga nu keheul urang teh nya. Siga nu rek maehan, analogina lain. Urang can pantes nyandung. Sakitu Pak. Nu paling pokok mah abdi nyambung yen pamajikan sangat pogoheun kawin. Balikan barangsana ge karek kapelek pamajikan sabiji berarti geus teu bogoheun kan di logikana kudu sadar mata kuing pepeureuh nyanung mamah teu nitah teu beungeus nini-nini teu make doa mah moal ngeunah pak kiai tah mun teu make doa moal ngeunah
geus barita muncing calon geus encer Pak Herman. Tapi da ajengan mah di pondok pasti boga doana awing maca doa. Allahumma ftah abwabal farj. Kiai munajat seurik. Da ngartieun Pak Holis. Holis mah moal bahasa Inggris. Binikmatil qaumi birihil manihil arsil azim. Tak eta punten nu gaduh bojo bisi boga pamajikan bosan ngarasa teu ngeunah ku uing dibere aya duana. Allahumma iftah abwabal faraj binikmatil qaumi kan itu birihil manihil arsil azim. Gusti bukakeun pantona nu eta uing rek asup hayang ngeunah ku keagungan karidhoan Gusti Allah tetek tah sok ngeunah we nini geus ya. Ludan. Itu padi ajengan mah mentak nyalahkeun tetet teh kunaon ku ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi cek Nabi. Wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi cek Nabi. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Sahaja manu hayang sukses duniana ilmuna kudu boga. Sahaja manu hayang sukses akhirat engke salamet ilmuna kudu boga, ilmu ibadah. Wa man aradahuma sahaja manu hayang sukses dunia jeung akhirat fa alaihi bil. Nah naon ku ilmu boga ilmu mah teu susah mamawa. Ari abdi kitu kiai untung disebut ustad. Ustad mengajar silat, ustad silat. Ngajar samro, ustad samro. Ngajar bana, ustad rebana. Ari kiai menun sewu punten cek Jawa mah kiai mah salureun guruna santri. Ajengan cek Garut jelema nu ajeng-ajeng. Ari ustad mah bebas. Pak Aso ustad guru sanawiya. Pak Holis oh geus keureun anu euy. Mantan ustad we. Mantan ustad Paulisa. Ustad eta pamudajat ustad malah dosen ustad kana sarua. Beda pagelarna oge. Ku ilmu berhasil jaminan Nabi eta. Malah sim kuring nyen sisiniran dina bahasa Sunda kaharti henteu karep pa itu. Sholli wa sallim da iman ahmada. Sholli wa sallim da iman ahmada. Make hadroh ngeunah teh. Wa sallimna minal ahwali wal afat. Wa sallimna minal ahwali wal afat. Kita mana doman Kang Ajat tah. Mun ngaji dirancang menumahan namahan gede usi amplop teh. Lumayan teh. Sabab nu ngaran lagi ajenganana. Rahmat salam Gusti haturan ka Kangjeng Nabi. Rahmat salam Gusti haturan ka Kangjeng Nabi. Salametkeun abdi tina tingkah lepat abdi. Salametkeun abdi tina tingkah lepat abdi. Tong dileungitkeun nadoman eta teh lumayan pangeling-eling. Ayeuna mah da kolot geus ngedul jadi budak teh teu apaleun eta teh pembunuhan ilmu teh Pak. Sok baheula mah eta teh widit-widit eta babacaan-bacaan ibu-ibu kolot. Mumuntamas tingkat usia anu geus rada kolot kaluhur lah. Da budak mah teu arapaleun eta nyawa HP mah gaweuna teh sia. Dipika inju abdi, inju kiai Pak. HP hawana teh. Komo inju hansip. Jadi kultur kebiasaan budaya Arab geus jarang. Matak nalika ayeuna hadrohan maka musik cek uing mah meunang. Abdi ge ngaji Kang Ajat semua kan malah meuli ka mari pauri 18 juta. Rek ngaji ka Majalengka kudu organ alus aya mah. Kan lumayan utang dina 3 juta teh mah jadi 5 juta. Deui di direk utang sabaraha juta. Halo, Kang Haji maksud 500 bae lah. Gratis kan bae lah eta era mah. Ya Allah, dimenangkeun naon? Jang ngawal kebiasaan supaya teu leungit, Pak. Ngaji teh hukumna kawajiban anu pasti.
ngaji teh hukumna kewajiban anu pasti jalma tara ngaji teras hate sasab diri jalma tara ngaji teras hate sasab diri logikana Pak Kiai nalika keur ngaji mah leuleus eling lah laku ngaji jadi sakadar dina eta unggul teh lumayan sakitu ge daripada henteu mah mata kawas mah ulah dipika pere aya 10 jalan aya 100 komo aya 5an jalan pareum listrik ngaji aya saurang ajengan wungkul ngaji surga anakku ajengan wungkul ima bukti Pak sagede ku masih arna hiji masyarakat komo yang ngaranna masjidna Syu'bul Iman aduh ngaran kitab Pak itu pengajian aya 2an ari ngaran adenya ngaji sukma pre dapanen aya ngaran musolana Syu'bul Iman aya guru era gitu aja patak di saya 10 lah pre malah ngaji nama kasih pikir make sound alpi sing kadenge nepi ke Bojong Nangka mungkin nu ngaliwat teh urang Bojong Nangka aduh ye sound HD nu ngaji ajengan meni pertentang si orang pertentang teh sona alus mode ayeuna uing ngaji di bare sound ngarebek toan aing mah mincreuk teh sales mah so di zaman Nabi macan aya nya ada kulturna beda ayeuna mah kudu mata abdi mun balik pajat daripada sound butut mending sound alus berkat loba amplop eusina gede ceuk nafsu teh Pak ceuk nafsu eta teh 10 hadir ngaos aya 5an hadir ngaos Pak Kiai 2an ngaos mubalik gongkol ngaji mubalik dakwahnya pre coba Pak makmurna sakedeuk kumaha ukuran frekuensi hiji masjid diukur ku gede nu motel kesemangatanana mata kieu masjid da leutik mun aya 10 ge pinuh alhamdulillah 2 indikasi kegiatan muludan hiji silaturahmi 2 bisa ngaji 3 bisa sirkatus sedekah tuangeun da mun muludan mah taranya sok aya tuangeun nih ngan hanya ke di hadeup unggul teh katemahi dengan can minimal cai mah aya alhamdulillah as-sadaqatu tatfa'ul bala sedekah teh bisa jingkirkeun nyegah ngahalangan cocoba bawa meureun prokes bawa corona teh bawa ujian teh meureun sedekahna can jadi gede tapi teu ikhlas leutik biri kiciwit bawa da abdi mah ningali ayat kang munajat kunaon atuh corona teh da si corona mah ceuk kieu nu ngadalang ka bari didinya kana abi hadir iblis jeung corona goblok kene corona ceuk kiai lain ceuk uing buktina iblis tara pernah nyari berjamaah lari corona rajin berjamaah kudu 1 meter kan jamaah makan 1 meter ge kan 1 meter ge palabah sarejeng pamajikan uing mah teu narima kudu jarak 1 meter nutu make jarak teu boga budak kudu make jarak 1 meter pieu aku kudu make paralon nyata Pak Kiai sok abi mah henteu ajengan kumaha jarak mun sare tadi dene aing mah 1 meter Bang pira kok kudu make paralon kemono aing udah teu panjang make paralon lieur teh urang teh keun da teu kadeuleu ieu aku bupati ge paku ulah make paralon biasa mah sasenti jarakna mah gitu Pak itu aturan seperti itu sirkatus sedekah meureun bawa cek Allah dina ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ma nulikil jeung Allah teu pati-pati bade ngahancurkeun nguji ieu nagara illa kajaba masyarakat nagarana keur darolim meureun ieu mah meureun kitu tah da sanajan dolim diuji lain lanat ujian meureun pakadus meureun ieu mah sedekah urang buat can ditarima ibadah urang buat can makbul pasea urang can dihampura meureun 2 tahun leuwih rek katilu kan corona teh cek paku kakarak 32 standar kakarak 62% matak ayana vaksin teh cek abdi mah vaksin teh kudu wajib lah
dan nu divaksin ke kabeh bisa dari pelihara heula kapan boga penyawat riwayat hidup boga naon TBC pernah cager henteu mau divaksin periksa tensi sabaraha 170 mau divaksin budak sanawiyah kurang 12 tahun sapoe kurang sapoe teu divaksin dipariksa pasti kabeh pangsi kedotan imun kuat imin ge kuat ayeuna loba berita juditas vaksin pae tadi vaksin ge modal budak sakola mah da riwayat hidupna bapana jadi kudaya izin aya nini mah teu kudu atur lamun vaksin yang 100% 80% beres kabeh masker copot dengan sendirinya tatap muka 100%. Abi papa asalkan dinunya ajeun asup kudu berem ungap kana teh aya masker paragi udud abi mah di polongan paulis kaliwat ka Tasik kan dipariksa Pak teu disabuk mah polisi lolos teu di masker dipegat aduh masker mengamankan udud masker yang itu polongan ku aing saududeun aya polisi udud aman Pak itu doraka kumaha uing itu ya Allah atuh geus aya masker teh Pak punten bagus menantang masalah itu mudah-mudahan pamarisan target atosnya pasti acan 100% nalika panggilan urang didogeun mudahan ngadua makal lain bosan ajengan pake mabuk hayu we kunut Allahumma aksib anna minal bala'i wal waba'i wat ta'uni wal qaron malahin kaliru deh jadi kayak ngobrol ajengan kumaha lamun balana disebut 2 kali dina kunut nazilah aduh eta geus kalimah jamak 2 kali kang itu Allahumma aksib anna minal bala cenah cek aing teh kagok teh tuleukeun wal gehu wal comrok wal papais wal seblak nu alam barat kemenang ajengan kunaon cenah wal bala sakaliana tahu teh gehu cek aing teh ajengan nu kunut ajengan nu ngadua urang-urang mah tenang-tenang ya Allah mudah-mudahan ngalangkungan pangawasan ayeuna di mana we kajian ibadah sing jadi benteng engal si eta leungit amin ulah ngadua anu menang bantuan buru-buru ulah leungit naon sababna si eta mah aya harapan menang bantuan hadirin rahimakumullah cak urang tuna nilai kegiatan muludan abdi ngadugikeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi dina Quran didugikeun bahasa abdi Nabi Muhammad teh jadi raja na jelema bahkan jadi raja na makhluk Allah mau salawat lamun Nabi teh boga status eta urang karancengek tadi salawat tawasul boga eta kangjeng Nabi malah sok dibaca dina kitab rincikan berjanji ke urang karancengek seluruh umat mengakui akan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Menterjemah Indonesia mah dibaca jadi Yasin ya, Yasinnya. Yasin TTKD. Terjemah di Quran. Yasin terjemah Indonesia mah kan beda, ada kudu dua. Yasin cenah kade eta. Punten geus maot bisi dorakalah ngomong geun oge. Kan teu tiasa maca Quran, masana eta terjemah Kang Munajat. Yakin abdi apa? Tadulur abdi. Macana teh bahasa Indonesia. Ya asin cenah. Yasin. Ulah ditasydikeun macana kan. Dawu sidaan. Mad lazim harfi, mad lazim kilmi mukhafaf. Rada lieureun Kang itu nya. Mad lazim kilmi muhaffaf kudu dina kalimat eta tapi ulah disidakeun dawa yasin kade duh kurang mese macana yasin ya Muhammad taur Allah cinta insan maksudna Muhammad matak 8 pirutul ayat urgen surat yasin teh ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Kata Nabi Muhammad kan dihina ku kaum Quraisy.
boga naon Muhammad sakola ge henteu kuliah komo diajar ge eueuh guruna cek kupur kuras. Maka ku Allah dijawab, ya Muhammad ala siratim mustaqim innaka laminal mursalin. Sanajan anjeun teu kuliah teu sakola teu boga guru syariat tapi guru maneh Allah jeung Jibril, maka anjeun sebagian dina rasul nu geus diutus ku kami. Bahkan lain rasul tina 313 sayyidul anbiya wal mursalin, rajana nabi jeung janar rasul. Tina 124.000 rajana Muhammad, 317 rajana Muhammad. Mun dina ayatna tu ayatul kursi sayyidul ayat matak baheula abdi keur budak ayat maneh kudu apal ayat kursi. Lumayan para ginggusil jurig di sana we aya jurig dibaca jurig nang ngecedok wae. Sok kudu apal budak sanawiyah budak idiniah budak SD kursi makasih dah. Rajana Al-Quran surat Al-Fatihah dinas, rajana ayatul kursi, rajana manusia, rajana nabi, rajana rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinas ku Allah. Genep bulan ge ku Allah dilongok, keur dihamilkeun ku ibuna ge ditengok. Jibril diutus titah ngalongok Aminah nunuju ngandung Kangjeng Nabi. Malah sok dibaca ku karang cengek, kurang karang cengek dina kitab menjadi mediasi order berkat. Perjanji teh kitab order berkat. Tuh kalau lumayan matak abdi mah keur pesantren kudu bisa saepuluh maneh. Tong balik lawan can bisa masa berjanji. Nalika balik ka pamarican, balik ka tasik, balik ka imah. Maneh kudu bisa maca berjanji. Cukuran maca berjanji, hitanan maca berjanji, menyambut nikah maca berjanji. Soknya mata kata kitab mediasi order tentunya nah nyukuran sudah mangga orang para rasa ayeuna rambutnya sok penting nah sok rarepeh weh ayeuna cidak-cidak teuing ya sok asraqal badru alaina kan salawat berjanji nu dibaca wa tiyatuhu bil manami pagiraha innaki qad hamalti bisayyidil alamin wa khairil bariyah. Silpat namanya kan mabuknya. Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqba. Rasanya wa utiyat jenggas disumpingan sa ummu ibuna Kangjeng Nabi bil manam nalika nuju kulem pakina mangga dicarioskeun ku Jibril ka Aminah inna kisahnya na anjeun Aminah qad hamalti nyata nuju ka kandungan teu bohongan nuju kandungnya nu dikandung teh bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Jalma nu jadi makamah wa rahmatna alam, jalma nu jadi rajana makhluk. Cek Jibril wa sammihi idza wada'tihi kahademi ape anjeun kudu ngangaranan. Logat tasik mah kitu, ngangaranan. Maksudna kudu mere ngaran anjeun Aminah. Idza wada'tihi di mana wada'atu ngalahirkeun eta orok. Dibere jenengan Muhammadan jenengan Muhammad abdi dibere ngaran Saifullah teh kupun biang kupun bapak Saiful Bahri kupun paman Asep Saifullah tilu ngaran teh kang maksud hiji Aep Saifullah dua Asep Saiful Bahri tilu Aep Saifullah. Kumarga Asep Saifullah mah tipun paman pagawe depan ustad eta nu diangge. Jadi ngaran abdi teh paso Paulis Asep Saifullah lain ae. Ngan kulantaran bapana ganteng mancung kawas uing, ibuna koneng jangkung bangir kawas abdi pajak sok teu percaya mah aya keneh pun biar. Maneh ngaran Asep Saifullah aduh bisi takabur dan geus ganteng ieu leungitkeun esna Aep Saifullah. Cek uing sanajan LS da Aep Saifullah ke pahelman ganteng mah ganteng cek pamajikan.
bisi tak kabur cenah. Mata kelas seperti pedang, desa pulau pedang tuh, dina motor aya bedog, yang nang mobil bedog. Lain harti penjahat, bisi hujan, kahujanan, tangkal kalapa, rarak, tuluy ke koren, bawa disisikeun, bawa diteuk-teuk kitu komor ka kancama bedog tadi hareup, brakalaka itu tak kalapa. Aduh. Tas ngaji ti tadi harajeng Hadim. Hadim diberi pais lauk jadi tibrak. Nyaring dim, naon Pak? Nyaring tutang kalapa kadek. Mana bedogna aya na mobil gitu paling penjahat. Jadi ayat 10 tapi Kangjeng Nabi mangarana dikawal ku Allah 570 Masehi kalahiran Kangjeng Nabi teu aya jenengan nu pangheula-heulana dipasikeun ku Allah dikawalna dijenenganan ku Allah iwati Nabi Muhammad Allah sami awalna jenengan manusia Nabi Muhammad jenenganan li'annahu satuh madu ubah mata ku agan awan mah dipuji ngaistimbat sholawat pamunajat ayana dina kitab Marqatul Mahabbah di dieu mah jarang diange di Tasik mah mun lalaki make barjanji mun awewe make Marqatul Mahabbah make lagu nu ngeunah sholli alaihi Allahu jalla jalaluhu bihaza badalil alamina kamaluhu ala ayyuhal ikhwan sallu wa sallimu alal mustafa fi kulli waqtin wa sa'atin fa inna Salatal Hashimi Muhammadin tunaji minal ahwali yaumal kiamati. Make organ instrumen koplo ngeunaheun bagus ieu mah. Sorangan nu neja tadi tung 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 lumayan teteh. Ngareunaheun. Sholli alaihi Allah parantos sholawat alaihi ka Kanjeng Nabi sallallahu Gusti Allah jalla jalaluhum kalawan kagungan Allah ngagungan Nabi Gusti bihaza badalil alamina kamaluhu diutusna Kanjeng Nabi dijieuna Kanjeng Nabi jadi pemuka alam pemuka makhluk mata cek Allah laulaka ya Muhammadu ma khalaqtu dunya wa ma fiha. Kalau bukan karena aku ciptakan kamu Muhammad, maka tidak akan terwujud dunia dan seluruh isinya. Cek Allah di hadis qudsi. Mata ala ayyuhal ikhwan sallu wa sallimu wahai segenap keluarga umat Kanjeng Nabi, silakan sholawat taslim kepada Nabi Muhammad. Fa inna sholatal Hashimi Muhammadin. Membaca salawat berarti memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaji minal ahwal yaumal kiamati. Aduh, taya nu geuning makang kang mula ceuk dalil nu bisa nyalinung syafaat teh lain Nabi Adam. Nabi nu pangheulana dijieun ku Allah. Lain Nabi Idris, Nabi nu pernah mencicipi surga. Lain Nabi Ibrahim, Nabi nu ngahancurkeun berhala. Lain Nabi Musa, Nabi nu pernah melawan Fir'aun. Lain Nabi Yusuf, Nabi nu pernah jadi menteri 7 tahun. Jadi menteri Pak Bowo. Nabi Yusuf teh jadi raja. Lain Nabi Sulaiman, Nabi nu pangdoharna jeung seueur garwana. Lain Nabi Isa rohullah, Nabi itu kaduh ibu jeung rama. Tapi Nabi Rasul mampu memberi syafaat adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaji minal ahwali yaumal kiamati. Da kiai nu nyeuna jadi bahasa teh ngareuna gitu. Abi menurutan unggul nerjemahkeun mudah-mudahan sholawat urang ngalamungan ieu kegiatan ieu sholawat. Cek munajat mah disebut cinta teh taat. Memang dina maknana kitu. Al-hubbu itu at-ta'atu ma'a ta'zimihi. Cinta taat bari jeung ngagungkeun. Ikhlas eta ngaranna cinta. Mahwal hubbu apa itu cinta Bapak Isal? Al hubbu tanqasimu ala salasati aqsam. Cinta teh kabagi 3 ajengan mah teh ngomong.
Komo bisa lagu nama sia. Cinta tayatul hiji hubbus syahwat, cinta anu matak ngahudangkeun si eta. Syahwat eta ku Allah dibere, manusia dibere, keur keturunan hewan dibere. Hubbus sakoh, cintanya satoge dibere, manusia komo dibere. Matak lamun manusia eueuh sakoh, eueuh nyah ka anak, caroge ka garwa, garwa ka caroge, anak ka indung atawa ka bapa, bapa jeung indung atawa ka anak, alahbatan satu sia. Sok analisis dan ningali hayam nu kakarak megar, tewak si anakna ngagrubug si indungna. Beak dentak na binih maco kanu newa, sakoh. Matapun pamajikan leweh teu dibelaan halah eta salah kitu boga sakoh. Nu katelo hubut tadim lain syahwat lainnya tapi pengagungan nu kerenal urang tat ka nabi teh bid dunya li salamatil akhirah dan nabi teh nu katilu syahidah saksi dina ayat tu ningakeun nya tadi beli lepat ya ayyuhan nabi ya nabi inna arsalnaka syahida saksi di dunia di salamatil akhirah terang saksinya terang penyaksian apa munajat nikah lamun nikah kan pakai saksi kan aya genepnya kan hiji wali kan dua panganten duanya tilu ijab jeung qabulna 5 rukun nikahnya hiji wali dua calon panganten duaan tilu ijab jeung qabul dua mah jadi rukun. Tapi prosesnya bisa mengesahkan legal dan tidak legalnya adalah kan saksi. Mengesahkan keduaan, saksi teh awewe ti lalaki geuning abi sok rajin ya. Pajengan siap saksi, heula kudu diperhitungkeun heula ieu. Aya saksi partai kemudian ge dibere duit da. Saksi partai pahiban kemudian mayar sabaraha saksi betul. Kabeh dewan mayar paling gede mayar saksi. Mata kabi lamun nyaksian pajak sok diperhitungkan aya dulu-dulu ting main macetan. Sabaraha ieu transport ini. Dunia akhirat. Qabil tu nikah wa tajwijah halal. Tari babi nikah kanu make maskeun halal. Saksi. Acan balik deui. Abi kadang-kadang sok ngaulin kan. Mun ragu-ragu man teu ilhaqna teu nyambung meula. Jawaituka wangkahtuka ibnati bimharin hadza gelas halal cangregeun pangantenna dilawai ngomong teu jadi heula pernah ditanyaksian di mananya udah lain heureuy mimiten bapak ku kumaha cenah ajengan saksi encan tan salah memang nyancan beureun boga kahayang pada abdi tas ngaji peutingna ngaji beurang nyaksian inget keneh nerangkeun ieu Aisi wali teh mesakan amplop ketika can dibere aing nyebut can sah Pak Herman ingetan beureun bikeun amplopna teh tuluy ijab jeung qabul kumaha jengan sah cek aing teh hal yang sepele Pak Guru abdi nyaksian di Cigugur mah saksi di Dirjen Perdes pajak bukan membeli pembayaran tapi menghargai keilmuan. Jangan tidak dipikirkan kahana sahna itu kumaha saksi Pak. Dan nikah tali ini sampai saumur herop. Matak nalika Adam ditikah jeung Hawa awalina Allah saksina malaikat mas kawina sholawat. Itu terturat dina kitab Daqaiqul Akhbar. Anna salataka qad halalak. Sanes sholawat ka Nabi teh ngahalalkeun gaul ka Hawa. Matak sholawat teh gede tanagana. Adam mutu mata salawat mual halal ngaji masih ti Hawa ngan lamun ayeuna mas kawin make salawat kacida sabaraha mas kawinna salawat sateuga salawat kacida entar sok ditanyakeun saha maharna abdi rek nikah ka Bun Bojo can nyebut mama da encak nyebut teh neng mas kawinna naon kumaha we cenah memeh kawin mah neng geus kawin mah asa lu kesempatan kali disebut aing ayeuna kumaha aja pas kawinan ke urang geus made bejakeun era nikah we halal pake ya Allah saksi syahidah
Nalika salat urang dituntut maca syahadat eta saksi teh. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Punten pakai bilih beda. Abi mah kitu. Lamun keur salat teh rema panangan teh diakulkeun da boga guru. Kade aya mane mun salat rapatkeun eta ramo-ramo panangan. Tapa ulan urang bisi jadi kiai tong jauh jeung paku. Bisi jadi pejabat ulah jauh jeung nu beunghar. Bisi nu beunghar kade pemuda eta teh tenagana gede. Sanajan tenaga gede cingir leutik deuketan duana mustajab. Matak mun salat logikana kieu paasa abdi mah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Pisahkeun can diangkat. Assalamualaikum ayuhan nabi. Tah kan salamna ge ka nabinya. Assalamualaikum ayuhan nabi. Nabi geus maot, ruhna aya, jasana teu aya. Hidup nabi di hadapan urang syahidan. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Nu salat mah nu teu salat kaduakeun. Allah dihormat, nabi komo. Matak nalika asyhadu an la ilaha illallah teh dicengkatkeun teh penghargaan pengakuan bahwa Allah dan Muhammad hanya satu illallah. Ayeuna maliki dina kita ibanakna wa yuharriku hayyaminan wa simalan. Imam Syafi'i wa yuharrikuha itu kudu pasea. Yuharrikuha sakali sunat ditempo bisi leungit. Imam Malik yaminan wa simalan sunat ditempo bisi puyeng. Imam Hanafi wa yuhawiluha yaminan wa simalan muterkeun katuh jeung kenca nganti luhur papangih kuing mah lu kitu mah cing mandap naon kita eta. Teu kudu rieuh acara moal ngangkat tedarakat da sunat ieu ngan nilai tauhid pengakuan gede. Tersalat Nabi teh ningali lain Nabi loba illallah abdi mahbub pauli rek illallah mangga rek muter kitu illallah qot ku ilmu maka panggih muari weh ini ka haji nengan cai eueuh dana kapal pira ku kudu ka sungai di Cijantung dipalit tinggal hanapan kursi we nawe itu dibahas salat tayamum manapun ke kebulna jadi menyenangan WC ngisi eueuh na kapal panoba cepah Haji Amir rek salat teu tayamum ari kitu bisa salat teu tayamum tah ieu kelemahanna tetap bimbingan Malaysia haji kudu sampurna kumaha salat dina kapal kumaha wudu dina jero kapal kumaha kiih na jero kapal make pempes aya ilmuna apa geus illallah tong pasea baheula nu kieu persis nu kieu NU awah nu kieu mah Syafi'i nu kitu mah Maliki nu kitu Hanafi geus jadi titik tong jadi rame nu goblok mah nu tara salat nuhunnya setuju halo syahidah dua dibarjah ke jadi syahid mereka orang dikurepkeun kan 5 pertanyaan teh Pak Kiai sepakat mata bebeakan di urang sok ditalkinan padahal talkin malain jeung nu maot keur uing teh bakal kitu ku malaikat teh man rabbuka saha pangeran anjeun aduh aing teh sakola agama ieu jurusan bahasa Arab cenah waman nabiyuka saha nabi anjeun aduh ditanya ke malaikat aku mah urung masih udu mahasiswa aku lain pelajar lain mau apa kabeh ge dibarjah make bahasa Arab di mahsyar bahasa Arab di akhirat bahasa Arab jadi urang teh turunan Arab komo abdi mah turunan Nabi Yusuf pakarwan turunan Nabi Musa da leutik hideung tapi mananya mun nya kabun bojo kasep pakarwan kasep paip nya kasep paip atuh mun pamajikan nyebut kasep pakarwan aing curiga nu kadua doraka eta nu kadeun salaki teu kudu kursus masing bebeakan tubuh mengemaca tahlil la ilaha illallah bukti mangke amal urang amal taharah amal salat amal zakat amal haji amal tawakal amal tawadhu amal sabar amal tauhid amal qanaah 12 kalimat dina la ilaha illallah
nasapinah pak kiainya eta lain di nabi ya pak asok nasapinah wa makna la ilaha illallah ta eta lah perebut mursyid eta pak dia cenah yuk nu mursyid ieu Allah aya Allah teh malah ngabayangkeun la ilaha jelat itu meunang eta bayangkeun kalimat di barjah ditanya wa man nabiyuka nabi anjeun insyaallah nu cintana taat bari aya pengagungan ikhlas pak punten nu ibadahna ikhlas nu sagala kegiatanna ikhlas istiqomah insyaallah Allah jeung nabi nu diangkat rasulna salamat dunia wal akhirah. Itu pahlawargi sadayana itu ngaji teman tong 11:30 kan. Mudah-mudahan manfaat nu kadugikeun amin. Urang simpulkeun hiji kegiatan muludan teh gaduh nilai nu kahiji silaturahim alhamdulillah nu kadua urang tiasa ngaos abdi nerangkeun bilih lepat hapunten nu katilu urang tiasa sedekah dalam teu aya sedekah mah asa lain muludan geunya pernah abdi muludan teh hari teh di kota Kang oh subuh kita muludan lain teh sanes imam muludan aslina ieu muludan cenah ka anu make balang dahar naon eta mah muludan wal mulutan cenah ngajina tadi bayar kan jadi mubalik teh di bawah dahar ka nasi goreng cimenyan ngan di dia Paulis abi rek dibawa ka mana ieu tilu nu katilu sirkatus sedekah nu kaduana Kangjeng Nabi janten rajana buktina dina Yasin diuningakeun dina perjanji diuningakeun pengakuan orang terlepas bahwa beliaulah yang menjadi tuntunan syafaat urang sadayana mudah-mudahan kataatan keanjeunana leutik kantanan ageng sempit kantanan luas da hoyong kang ajat tapi ketepang jeung Nabi teh sanajan teu bisa digamarkeun mata pentawasul tos sok dielahkan we ila hadratin Nabi Mustafa cenah jadi nuhun cenah teu da paehna ge encan tong kudu paseak mata kayak nanya cenah dengan kita wasul nepi lah tong tatanya si awe mau darke ku aing dikirim cek aing teh ameh teu lieur geus teu usum ayeuna mah nepi teh tawasul lah tong lieur lah Nabi ge malapah kora mah ditapalkeun kan utara omeh geuning kitunya tong loba masalah nu penting mah hiji nagara engal-engal aman si corona mabur eta lah itu nama nya nu kaduana naon nu disumingkeun ku Allah dipaparin rezeki paparin tempat yuswa mahal pisan Pak Haji punten umpamanya abdi diulang nuhun pisan kudu mapai mah asana kudu lilanya kudu mapai gitu kan tebih mun mapai da duka disuguhan nu ganten ngan jelas mah aduh lila teh nu we nu pege abdi teh ngadeg heula dipun bibi di dinya nongkrong bari udud ai budakna teu wauheun arep ngendi cenah rek ngaji cenah teh rek ngaji cenah di mau balik ieu dan teu wauheun nu salah lain anjeunna tapi abdi kudu mah abdi nepangkeun ieu lilik ke lilik naon nyebutanna nya aangnya ieu aang ieu pada jantan mau balik pasti diajak ngopi cici ngungkul menyanyi atau repeh harap pendidikan rek ngaji cenah ieu abdi nu salah lain budak Paulis abdi nu salah hapunten pun bibi beli abdi teu mampir hapunten bisa isanes waktos insyaallah kalangkungan Kang Haji panganggan ka Pak RT hatur nuhun mudah-mudahan kantonan nu gaduh putra di Sanuya Paulis punten kade da abdi kepalana ninggalun aja jeung pamudina baraya kabeh lah urang ngadua ka Allah mudah-mudahan biduan ti sadayana abdi istiqomah urang kali sehat sadaya dina katalebehan abdi langki silaturahmi tawakuf tina sagala kagiran eta nu kadugikeun hapunten mudah-mudahan nu kadugikeun manfaat mari ka abdi lepat kadugikeun mugi Allah Subhanahu wa taala bimbing ku hamburana ka abdi oge ka urang sadaya hadanallah wa iyyakum ajmain billahi taufiq wal hidayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.